Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Watatang teu karaos ainanya nincak bagian ka-20. Pangrasa jalma mah kaasup diri inon hirup cerek anger bae boh anger dina jagjagna boh anger dina bab kasenanganna samalah kudu teu ngarti bari nganteur hawa nafsu tina urusan kasenangan ku perkara kadunyaan hayang leuwih loba geus aya sakieu hayang katamahan geus katamahan hayang leuwih ti kitu padahal kaayaan hirup manusia teu bisa langeng atawa teu bisa anger jagjag keuna ku gering keuna ku ropo. Kulit pengkeur jadi meotan buuk meles jadi bodas. Untu rempeg nungtutan marura. Dina hal ieu keur manusa sakumna. Teu bisa nolak, teu bisa embung. Sabab geus kersaning nu maha kawasa. Tadi ge aya basa eueuh pesta nu teu lekasa. Geus puguh ari nu sarupa kasebut patokan umur mah. Eueuh nu bisa ngukur sabaraha taun deui urang kumelendang di alam dunya. Dina geus dimangsakeun dipundut ku nu maha kawasa nu beunghar ku raja kaya. Demawa jarum potong-potong acan ke alam kubur. Nu pinter tur pangkat luhur temawa kapinteran jeng kapangkatan. Kitu deui nulara masyarakat nu miskin temawa kamiskinan. Nu dibawa lintang ti amal jeng perbuatanan. Para mitra anu dibawa diantawisna tilu perkara. Iji ilmu nu dimanfaatkeun para mitra. Atos namanehna boga ilmu hade. Tuluy dibiritkeun, dibejakeun ka nu sahanapeunana atawa ka nu tatanggana atawa ka anakna ka saha bara mitra dimangfaatkeun ilmuna. Eta diantawisna. Salajengna deui amal ibadah anjeunna. Nah, nalika hirup di alam dunya, kitu para mitra pernah nyeuna pagawean nu hade amal ibadah. Diantawisna nyeun jalan cenah cek paribasana, jalan sadeupa ge kitu teh. Ngomean jalan atawa nyeun jalan. Aton kitu deui cenah kungsi manehna nyieun masjid atawa henteu keur kapentingan ibadah kitu nu sanes. Nu kieu ngocor para mitra pahalana sok sanajan anjeunna parantos mulih ka jati mulak asal. Oge diantawisna nyata anak anu soleh deui. Margi aing murang kalina soleh mah salamina sok ngaduakeun ka nu janten sepuhna nu parantos mulih ka jati mulak asal teh sangka dihapunten sagala dosa perdosaanana. Ditampi iman Islamna, dicangkeun di alam kuburna kalain ditempat di tempat anu jambul. Kitu diantawisna para mitra mangaurang teras. Hal ieu dina parobahan hirup jeung kahirupan karandapan parobahan anak ieu. Nu tadina kacida getolna ngurus pakaya teu mikirkeun kana panas poe, teu mikirkeun kana hujan. Geus puguheun ti beurang sanajan ceuk paribasa janari tengah peuting. Teu waleh tulaten kana pakaya. Batur mah geus aya kana dua liliran sare manehna masih keneh kekelametan nganircai. Sigana geus eueuh kasieun eueuh kakeung tapi lila-lila mah inon dina kasegutanana ngurus pakaya jadi ngurangan. Ari sabab tanagana jadi leuseuh.
ari katamah-tamah ayeuna Inon katarajang ku hiji panyakit arateul. Beurang peuting gawena gegetret bae tampolana lamun ngarasa pusing, keur ngagaro lain ku kuku tapi ku peso. Ngan henteu we digusru ku parut atawa disisit bae ku peso tina bakating ku teu kuat-kuatna nahan panyakit arateul. Majarkeun teh asa renyem rumram marerang. Padahal kulitna mah biasa eueuh bentol-bentol acan atawa barentus. Lila-lila mah bitisna jadi jari ih da eta sok dikerokan we ku peso. Dina hiji poe Inon tatama ka urusan kampungnya terek mubaran sukuna samalah dianteur ku pamajikanna. Harita Inon dititah ngala daun bako kununganna mah anan, kununa mah anan. Kalawan eta daun bako diseupan heula tuluy dipekprekan sina lembut. Geus lembut kudu ditaplokeun kana bitisna. Kulantaran Inon hayang cageur nya papatah tinu namaan ditur. Kabeneran manehna malak bako, na atuh ai beurang na tas ngubaran suku ku daun bako. Repetingna Inon teu bisa sare pisan. Kudu bagedebu lantaran suku karasa ting jeletot nyeri campur panas. Beurangna bengkar suku nu meunang naplokan daun bako jadi beuki jari is, malah boleger beuleuh. Isukna ganti diubar sejen setiap nu papagah dilaksanakeun tapi anger teu daek cageur-cageur. Tapi kasuku anu sabeulah mah bleng bareuh. Inon geus teu aya kana puluhna poe taraturun-turun ti imah. Paling-paling ukur ngalong ditepas. Tapi sakitu keur boga panyakit yeuh kana barangasana mah jeung sok amak-amakan anger teu euy-euyna. Sigana teh nu aral boga panyakit sakitu. Di mana karasa sok amuk-amukan pamajikan teu pugu-pugu dicarekan, majarkeun teu eueuh pisan belana. Sakalieun mah para wargi sadaya. Diomongan kunu jadi inung atawa kunu sejen kudu sabar. Bata nurut kalamalik ti popolotot nyebutkeun nyeri mah teu karasa kumaneh. Tungtungna sok padangan. Sabab sok salah tarima akhirna mah nu jadi pamajikan oge milurudat ku anakna sok dipanguliken ubar ti kota. Sakapeung mening sakapeung karasa deui. Ngan kitu jeung kitu bae Inon dina waktu harita. Panyakit sok reureundahan. Lamun parang eueuh nu karasa kenceling ini ti imah ngadon mapai-mapai galengan sawah. Bari menerkeun solokan anu menet. Teu kitu leos ka kebon ngadoni is dina saung sisi walungan. Balik-balik engke di mana geus ngagayuh ka wanci magrib. Tapi lun dina mangsana anu karasa deui matak pusing ngadengena teu weleh kukulutus teu weleh arah. Sakalieun aya incuna ge sok dibuburak dititah nyaringka. Buktina hiji poe Inon jadi deui sukuna barentus samalah harita teh keur ngagusruk bitisna ku sisir ditepas. Torojo nyisarti pamajikanana mah rancai teh kana beko. Sabab Inon gegerewekan wae mete cai. Ari maneh naon heula sia Sarti? Dipentan cai meuni hararesena keur kaos nu dipentan barang beurat we. Ceuk Inon. Diturut ku diturutna teu weleh jeung amak. Ari Kang Inon atuh da kudu ngalengkah heula ka dapur teh. Mana sinahkeun nyokot cai teh anu nampeu hareupeun. Kapan bekongna kudu dikumbah heula, mana itu sangu jaiteun bising saat caina. Teh manis Sarti baeut bari nunaan bekong dieusi ku cai teh aneut keneh. Dari mitoa maneh ka mana tuh? Kapan mah mati tadi ge ngalagebog bog cau ku Kang Inon. Dititah pan ngalagebog gebong ditah ngalagebog cau. Meni eueuh sahuluan jelema teh jol ieu meni leledana keur dititah sakitu ge nya. Mun apekeun meureun gableg indung teh. Kumaha lamun dititah ku deungeun-deungeun cacak dititah ku jadi anak meni hararesena keur. Teu rumasa barang hakan teh dicahat teh. Inon kukulutus ceg kana sisir tuluy dipake ngagusruk bitis karasa ateul deui. Geus atuh ulah haban we digusruk ku sisir Kang Inon. Kayak kumaha lamun kulitna boleksek meureunna namah-namah jadi ngagedean. Isarti ngageungeureukeun lah meungeus-meungeusna naon barina ge. Karasa ateul mali kumaneh. Paduit aing masing nepi ka daging nenyeng rek gitu. Banyak goblok banyak curi dia mah ye. Mal peuting ambil teu bisa molor aing mah. Yeuh Kang Inon. Cing atuh sing aya kasadaran Kang Inon ulah jeung aral subaha. Komo lamun dibere panyakit nu leuwih beurat batan kieu. Cacak dibere panyakit ateul oge geus amak-amekan. Moal bisa cageur ku amak-amekan moal ieu mah kumaha dicarek ulah ngadar lauk asin. Ulah ngadar lauk hanyir teu ngagugu cukup ku uah. Pamajikan nyarek itu sotenan lainnya amere ye lain mung merekan dengan karunya dan ngarasakeun mah lain diri kuring tapi diri sorangan
Ari diomongan sok salah tarima, lain aya kudu nurut. Pagawean ngan hayang amuk-amukan bae matak naon sing sabar. Ulah dipake aral subah teuing. Cek Nisarti ngawawadianan kanu jadi salaki bari neuteup seuh. Wah, sabar-sabar we nya. Sabar anger kieu keneh teu sabar anger kieu keneh. Renyemna mah aya wae. Ngahakan lok asin anger, ngahakan anger banyak itu cager. Jengah deh manusia geus modar mah uhun bakal ngahakan lah. Temal inawan geus diasup omongan. Bari nage di mana teuing ajal mah geus paeh barang hakan atuh Kang Inon. Nyisarti nemal bari hatena hayang seuri. Nu jadi salaki nyebutkeun eueuh nu paeh barang dahar. Cing keurna alohna panggusurukeun tatonggong dewek Sarti yeuh. Digusuruk sorangan mah teu kaonta. Inon nitah ngagusuruk tonggong ku sisir. Mangkelana itu sangu bisi nga saatin cahina. Nyisarti tului ngaleos kajero sabab kernyang. Eh, si juring sia. Kita sakitu-kitu wae meni mumul. Dasar awawe gejul sia. Kauan ambak ker kitu torojol maesah indungna. Tas ngala bodogol cau ker anu buruk ker pokok suku Inon. Kalacat maesah ungah katepas bari ngosod ken hula dampa suku kana kadu. Nungalu meruk dina gorodog teras. Harita Inon ngareret katingali indungna keur kokosod kana kadu. Pok Inon ngomong di barung kubu dibat ketut hasil. Cing atuh mana matak naon kuku mata di tukang atuh. Inu kur ngosod-ngosod suku kana kadu teh kawas nu eueuh cai we. Nah da teu ieu naon teh da teu kebaleuleuk ku leutak ieu atuh Inon. Lamun kitu da mah suku rami pingku leutak kakara di kumaha heula. Temal mah Esa mari unggal. Meunang di teteh mah. Kapan ieu ye? Maesah nemongkeun bodogo cau dibungkus ku daun talus. Beuh. Edaskeurna nahaon nu kitu dikurubeut? Cek Inon teu weleh ambak. Kapan tadi nitah mah ngalakeun bodogo cau? Ari geus dipangalakeun nyebutkeun keur nanahaon. Nah ieu lain bodogo cau kitu? Ari bodogo cau teh mah ngan lain anu belegar kitu keneh. Bin geus buruk kapan sisi walungan handapeun tangka haur pangalatak tangka cau geus buruk teh. Rajeun daek ku daekna salah dengeng atuh. Rek dikulub meureun kitu marnya. Inon ngabalieun. Ah, atuh si Sarti teh nyarita bodogo cau buruk. Nyarita mah keun bodogo cau we. Eh, saruana pada beleguk lah. Keur atuh engke urang ngala deui, da sugan teh bodogo cau anu beul nu kieu atuh lain anu buruk maksud teh kitu. Tah, ke lain pakeuna keur hayeuna maksudna ge. Oh, hayeuna mah rek neang deui ka pipir. Ah, maesah tuluy ka jero. Ari Inon harita ngadon tuluy kukulutus bari teu eureun-eureun ngagusruk-gusruk sisir kana bitis sabab karasa renyah. Geus kitu taksiran ngarasa pusing temahna mah cai sabekong dibanyurkeun kana bitis kurubung Inon ngagurubung. Geros ya. Nyana teh moal perih boro aing cai sabekong dibanyurkeun. Sarti! Sarti! Inon ngagegero deui pamajikanana nu keur ngakeul di dapur. Ieu kelanan keur ngakeul heula. Temah Nyi Sarti tari. Ganjang atuh lain keheula-keheula bari nagi. Inon eueuh pisan kasabaran. Nyi Sarti porejat nangtung bari kukulut. Nanaon deui atuh jelema teh ngan hayang gegerewekan we cenah nya. Mani ngarasa kesel hate aing mah. Kitu kukulutus Nyi Sarti bari nyampeurkeun ka hari. Aya naon Kang Inon? Oh, cing yeuh si anjeun bekong yeuh. Inon ngasongkeun mongosong ngasongkeun di bekong kosong. Piraku cai sabekong geus beak Kang Inon? Beak, tapi lain beak diinum, dibanyurkeun tak kana cokor ta bungan renyem wae. Sugan teu moal perih bieu dewek kot kang gerubug deuleuh. Tema Inon. Sedang Nyi Sarti mah para mitra teu ngomong deui. Leos ka jero bari moal bekong rek digeusian cai. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso. Thank you.
Pamitra kaum dang, terila cing Sarti norojol mawa bekong menangisian ku cai enteh. Ayeuna nama cai enteh panas sabab kakaracur pisan. Tah panas ini mah cai enteh nage banjurkeun deui kadinya kana suku, sugan molotok jeung daging-dagingna. Cek Sarti, bari nuna bekong hareupeun Inon salaki. Ari ngomong teh sia, sanggeunahna wae sia mah Sarti. Sugan atu cager dibanjur ku cai panas mah. Temanyi Sarti ngaleos di kajero. Nyakitna naon atuh ieu asa nyemrenyem teuing cenah. Geus tatama ka tatama anger keneh kieu. Di heula ceuk nu namaan aing kudu diubaran daun bako. Piseupan heula tuluy tutupan, ditutuan. Geus ditutuan ditaplokeun kana sokor. Watan cager kalasa beuki nista panasna teh. Sugan dukun kelo eta menipu ka aing. Nas aing mere duit teh 3000 dasar si curing sia. Sabukun kajuan najis datang deui aing mah. Kudu diubaran ku naon atuh cenah nya. Aingnya orek nyobaan pepatah timak ngidi lah. Cenah kudu dipopokan ku bodo gocaun geus buruk sugan aya karasana. Cek inaon. Ngagerentes jeroeun dadana nu teu sakumaha lila. Norojo nyisarti pamajikanana. Norojo nangeuy piring seng pok Inon nanyakeun bari mencerong kana piring seng. Oh naon teh Sarti? Bodo gocaun buruk teh meunang emang ngala. Tah ieu. Ya mah buruk ya. Tadi ge bodo gocaw balegar kene. Sok kadinya pangmopokankeun kana suku duanana di paiseulan teu. Ye ge meunang mais. Temanyi Sarti tuluy mokoan suku Inunga suku Inon duanana. Geus rata dibengkeut ku lama karasa ku Inon asa nyecep. Teu retep teuing samodel tadi teu puguh rasa keneunana. Duh. Nyaan geunah dipokon ku bodo gocaw mah. Asa nyecep kieu Sarti euy. Duh. Cing sugan aya karasana lah mun dewek cageur rek mereka ingetan we ka Mang Idi. Teuing kunaon-naonna mah kamari ieu ceuk manehna kudu dipokoan cenah kudu gacau buruk. Nyaan aya karasa meniti is kieu ieu. Tupat ting-ting jeletot teuing. Nyaan dewek marek mulang tarima ka Mang Idi. Inon menisi ganu bungah dume suku di ubaran kudu gacau buruk karasa tiis. Samalah geus ujub rek mereka ingetan kanu papagah di ubaran. Kang sok ujub Kang Inon bisi kapopohokeun hayo jadi dosa. Samarukna kumaha ari jadi jelema janggi heug jalir teh. Da make jeung jalir sagala dewek Sarti. Ciri keneh kumaneh lamun suku dewek tempi ka cageur deui. Emal Inon. Boga kayakinan sukuna bisa cageur deui. Sedang Nyi Sarti teu ditemal kitu teh, ditemal kitu teh teu nemal deui. Tuluy ngaleos kitu deui Inon sanggeus diubar mah. Ngoloyong ka jero rek dahar. Samalah ku Nyi Sarti geus disadiakeun di dapur. Bener geus meunang 2-3 poe mah suku Inon garing ti sabada diubaran ku bodo gocaw buru. Atuh puguh we ngarasa bungah lain bobohongan. Isukna Inon geus kaduga deui barang gawe ngurus pakaya kawasasan. Katingali meni ketona keur balikna sok murid-murid bae. Tapi ka 10 poe suku Inon teu karasa nyeri, teu karasa peurih ngan kari urutna rada hideung. Dina hiji poe waktu Inon keur leumpang tas murede kebon suku. Gok paamprok jeung saurang lalaki tengah tubuh. Tayalian nu mere papatah piubareun teh nya eta Mang Idi. Reg duanana areureun di jajalan. Tar geuning eta geus kaduga ini tini tah ayeuna mah euy. Katingali suku silaing geus garing ayeuna mah. Boro tadina mah rek dilongo ku Mang teh kumaha kung si diubaran ku dogol cau buruk Inon. Cek Mang Idi ngareret kana suku katingalina cageuk. Lumayan Mang lah. Geus 10 poe ieu teu karasa-rasa deui ye suku teh. Cek Inon marah. Syukur we ari cageur mah euy. Mang milu atuh muga-muga sing tuluy jadi teu jadi-jadi deui. Nya eta diubaran ku papagah Mang teh meureun nya pangna bisa cageur teh. Dan kitu mah atuh geu dipokoan ku bocah buruk atuh. Pasti kana cageurna teh. Sok meureut atuh. Cek Mang Idi geus boga kayakinan pasti Inon. Cageurna nyaeta ku bodo gocaw buruk papatah ti manehna. Orang tulus rek mere samping paragi jumahan deh oi. Oh nak bari netip kana bunget Inon si ganma. Atuh buku emang komo kitu kuring kesianggi. Dika suku kuring cagir di ubaran di sakuma pepatah kuma. Ring rek mere samping sarung kerupang jumahan. Pidah tu kuring rek kesianggi rek ngebobodoh kakolot. Tapi cek kuringnya lamun cagir keluar di pat pepatah kuma. Bener lah nenek cagir. Bukannya cagir nama mah. Dijanjikeun teh ka Mang, na ayeuna Mang rek ka imah naon? Atawa rek dianjeunkeun ka imah? Si Gagus teh teu sabar hayang buru-buru narima samping sarung. Lantaran Inon geus jang rek mere samping sarung nepi ka cageur.
gampang rasa rumah mah perlu ka imah sagala komodoi kuring ganteur keunah aku kuring ka imah mah maha ari silaing kapan jeung silaing geus jangi lamun diubaran kupatah timbang cakeur rek ke sarung ka Jumaah jadi katingali kumaha geus cageur jadi rada keur nya cageur teh mangan cageur lain ubar papatah mang eta ge kungsi dilaksanakeun ku kuring nya di pokoan ku bodo-bodo cau buruk sakumaha papatah timbang tadi ubarkeun peutingna kuring teu bisa sare sakerjep-kerjep aca resep jeung peurit teu katulungan teu sirihna kuring gegarabagan atuh ubaran kuring kidul isukna kalableng bareuh duanana cageur-cageur sotena dibere salep we ku budak meunang meuli ti Bandung hargana ge lumayan sapeles leutik 3000 panjenengan kuring mah nya we papatah timbang bari cageur atawa enteng narada menit buktina mah kalah kajadi ruksak aca patak leung kulir jaring janji ya nya kuring jalil janji atau teu ingat kana janji rek mere sarung hanya kal mang mere piubareun lain mata kenyageurkeun malah beuki ngaruksak kana raga kuring cenayeuna mang boga sangka nyeun kuring bisa cageur ku ubar papatah timang bari keukeuh nagi janji ka kuring geu kuring moal burung dibere samping sarungna da moal sabaraha hargana kalon moal make diisuk pagetokeun sanajan ayeuna ge bisa ngan sanggeus mang narima sarung kudu daek narima didakwakeun ku kuring kudu berwajib dianggap menganyilakakeun diri kuring cek inon malik ngadakwakeun ka Mang Idi atuh pugu keur Mang Idi jadi rewas ku ngadenge omongan itu majarkeun cenah inon rek ngadakwakeun manehanana ngaso heula ngaso heula. Mitra kaum dang, carita Mang Idi jadi rewas ngadengi omongan inon gitu. Waduh ngeus we euy tong kapapanjangan inon lah. Bumukeun bujuruk sagala komo bari ilaing rek ngalaporkeun ka wajib mah. Hampura Mang Inon, hampuranya hampura Mang ieu. Tung rek balik mangga ditungan omat, lah bujuruk ka sasahanya. Biasa malah gagancangan balik. Kalaban ipat-ipatan sagala. Nyarek ulah bujuruk sabab Mang Idi sieun disangka dipukulieun. Dina leumpang na ngagedi gerusuhan atuh inon ngabara katak seuri ngabobodo nahas. Abong kena jelma biko aing walah. Otak udang dibobodo kalawan dikeberag sakitu ge. Manis sigan teu pugu rarasaan. Aduh, aing mah ningali sukuna meni ngaroronco deuleu itu. Meni setengah lulumpatan kitu. Sawarukna kumari akasih inon. Si inon teh atuh
mana sinakeun si Inon baheula ieu si Inon baru atuh. Inon canggih ieu malah sebut nage. Non gih teh lah. Tipu eta teh tipu muslihat euy. Pandadau kitu teh pan. Cokor aing cager samping sarung teu ucul pan beres. Heuh cokor aing cager teh ku bodo bacau buruk sakumaha pepatah manehna. Cek Inon meni asa suka dumeh ngabohongna dipercaya ku. Tapi teu dipikir yen carita kitu matak dosa geus. Sanggeus Mang Idi teu katingali maleos Inon bali. Sedang Mang Idi sadatangna ka imah bangun anu ramoh. Leuleuh saeutaraya tangan pangawas bari hate gegepegan sok sieun Inon ngalaporkeun nangap nipu. Isukna Mang Idi brek kagegeringan tina bakating ku sieun dilaporkeun ka duanya. Ari Mang Idi pamanasi jendela ti Inon. Maneh nang ngadenge beja pamana gering gancang alomo kasampak Mang Idi pamana si jeneng keur ngaringkuk di kamar bari didacetan syukur. Si jeneng ayeuna mah cageur sabiharan. Naon mah mah geuni? Si jeneng bari asup ka kamar. Geuk diuk gigireun nu gering teu hararese pamajikan Mang Idi. Nu katelah bi anit nemalan bari ngarere. Euing atuh Nil ari panyakitna mah ujug-ujug brek we geus bapoe ayeuna. Kasukan kunaon mimitina nari itu labi? Ya tenteng, ngan mangkuk nanya ditakun rek nempungan si Inon cenama. Rek nempona si Inon cager entina. Sebab kamar iya kukman di papagahan, kukbaran ke si Inon teh. Hari balik ujung-ujung si Ganulung se, ngarung-ngarung sari tepas. Hari peking natu ingat diberi si Ganulung irisan. Sama lu peking tadi maka jeng sasar sagala. Ditanya naon muka rasa, kalah nonton temen ke dek nemalan. Karena jadi salah juga. Udah itu tuh mang pada gong cekuring ulah sok kakang Inon. Karena naon nambahnya gak gesidik mana nama ku aina mah lo banu mikah ngewa. Banu ngaromongkeun kuringnya gak saya karena satu tahun lebih. Terus nincak nincak deh ke imahna tisa pra kuring di bawahnya bate aku manehna. Tapi kaki wari can pangi pangi deh ya tu. Nyeta mang maneh mah pada gong atuh Nil. Ku ibi gak dicarek ulah udar ider. Sabab mang nam boga penyakit liar. Coba sama kakang Inon teh mangi carita naon ti manehna teh. Nah, mangi carita nu teungeunah ka mang atawa nah mangi kariwas di ditu. Harita si jendia nya sadak tuman. Bari neuteup kana beungeut Mang Idi pamana. Kuniang Mang Idi cengkat diuk nangang serot nyarane kana bili. Geus we tong jadi pikiran ting Nil bisi namahna wa panyakit ka dewekna. Ceuk Mang Idi sora rada peura da pugu geus dua peuti. Tepati sari. Mang jadi pikiran kumari, mang geus sirik ayeuna mang teh. Tebuku-buku gering, matak jadi pikiran kanu cager babakunam ka Imi. Apa caritakeun ka kuring da, lain rek ngayakeun cek-cek bocek atawa rek ngadatangkeun ka gorengan. Keur naon bari nage rek cek-cek bocek sagala da moal matak jadi kauntungan. Ngan nyatakeun sote kuring mah bisi mang mangi kareuwas atawa kasieun samodel batur. Tapi kahanteuna paronok umur ku jalan mangi kasieun. Cek si Jenil haritanya sama. Pok atuh caritakeun ngarah ulah pikiran keur kuringna. Bi anit mairan kana caritaan si Jenil. Sedang Mang Idi weleh. Teu daekeun para mitra teu daek ngajelaskeun anggur melenguk ka tungkul. Emak kieu we mangnya pilih hiji di antara dua kecap di kuring. Na mending mang ngajelaskeun, na mending kuring ngajorag ka Kang Inon. Sok pilih ku mang. Cek si Jenil satengah ngagebrak. Atuh geus dikitukeun maka kara Mang Idi ngajelaskeun tina asal muasal. Yen manehna mere pituduh piubareun ka Inon. Tapi katepungna kalawan Inon nyaritakeun rek ngadakwahkeun anu harita. Mang Idi sieun dianggap nipu lantaran cek Inon sanggeus diubaran ku bogo cauburu. Sakumaha papagah ti Mang Idi batan cager kalah ka beuki ripu. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula ngaso.
Kumaha nu kauninga harita Mang Idi ngajelaskeun? Sing sakur nu kungsi kajadian dina hal manehanana ngomere beja ka Inon nya da ngubaran. Suku nu arateul teh ku bodo-bodoan. Tapi sabalikna, tungtungna Inon kalarek ngadakwakeun kulantaran ubar bodo-bodoan buruk teh kalaka beuki nambahan arate. Harita sabada Mang Idi nyarita tuluy bianit ngomong deui. Geuning kakara betus ayeuna mah Jang Jendil. Ditanya ku Ibing mah ti kamari ge boro-boro kadaek nemalan malah ngabalieur we semukeuheuh. Nah, turing mang teu pugu-pugu mare bapa-bapa piwareun sagala padahal geus antep. Manehna ge boga anak nu baris melaan nyangan piubareuh. Eta meureun mang maneh mah ripeut ku teu teureuyeun nu mecek si Inon lamun nepi ka cageur rek dibere samping sarung. Ceuk piamit jadi semalikeuheul kana jadi salaki. Satadina mah susuganan we dumeh ti heula kami kungsi boga panyakit samodaya si Inon. Ceuk dokter mah naon cenah geuning eksim-eksim kitu. Nyarita di ubaran ku bodo gocau buruk alhamdulillah nepi ka kiwari suku kami teu katerap-terap deui panyakit kitu. Nya mang mah cageur deui da panyakit eksim tapi Kang Inon mah boga panyakit naon da rupa-rupa panyakit kulit atuh mah. Teu tulusnya rek dibere samping sarung teh ka mang teh. Boro-boro samalah dewek kipat-kipatan ka manehna ulah gujrun bisa dewek dianggap nipu ku batur tembah mah kitu pingkeun deui lamun aya nu menta pandangan piubareun ulah sok dedaek kanan kudu jadi contoh samodaya ku si Inon sakitu ge manehna kabilang gede keneh tinimangan teu buru-buru ngadakwakeun kan wajib kalawan maneh dianggap nipu ku si Inon kumaha ayeuna lamun aya nu boga panyakit teu menta piubareun ka anjeun rek dibere Istri, namangan mau turun cadu we, mau pagahan piubarin terbuka penyakit teh. Tema Mang Idi hari jatuh. Nya saja boleh begitu mang. Gus ayo mau rek lah lor deh ke tempat Inon. Rek naon barina ke daerah-daerah. Yo abis si majarkan rek barang penta. Kami nama gus jadi jelma senang. Tekurang kuda harun atu. Tekurang kupakaya. Dina dianjangan na oge. Kupantar urang nga mual ayah semuru baris nyenangkan karena hati. Sabah ini mau beda deui mana sinake nyawan baheula kain rumah tangana sahana pun urang. Samalah kakuringnya minang menta udude. Danya kitu sifat jalma nugus bentama. Sok ngadak-ngadak poho kana purwadak sina. Tomboroning kasebut kadengen-dengen. Daek nulungan atau daek barang bere. Cacakan ujari mitoha geus teu daek nulungan atuh. Dikabi umur he mitoha na Kang Inon kuat ka kanyanyerian ka ieu ka ieu. Kanyanyerian kapan hari tate. Cek si Jendil ngomong ke kanya nyerian tina pasal naon Jendil bi Inon apun bi Anit neti nya pasal nama bi Ute ngomong kukit kakak ngomong pikir mau mian dapur si rugrung leleh atuh tu mere pengaji seperak-perak aci kecakan di kumahan pun jadi mitoha komo di kumahan kumpatar urang atuh patan daik mere anger ngebegegan mere kumacak di hari takurima ah justar daik hari itu deui. Terus nase. Dewi kadie heula para mitra carios nyambung judulna Beurit Bodas. Karangan Dua Tatang dina bagian kadua. Ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina seueur kalepatanan. Sapunya rek tegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga.